lagana lamun aya muludan kieu teh sok atona naon sok iring tolak pada aya acara muludan kieu masuk aya parasmanan tuh seperti itu mun hari parasmanan geus rada peuting teh ya jam 12 jam 1 nunggu sagala wah dina parasmanan teh nya sangu geus ceker dikieun kana piring teh potong teh terang tumpeng geus rada ngelai angeun geus hasem tapi aya nu rubah-rubah tadi dina parasmanan hiji samo angeun rela eta nah, ada lapar karena ke santrinya main hapok di dahar. Jadi betul enggak nempel guru seperti. Tuntung nama yang nyadu. Kering nyadu didinya era wes nangan hiji santri 12 orang tolak. Atuh kapaksa puting-puting terangan jamatan. Sembelasan. Pas sampak di jamatan aya kiai. Si horeng kiai ge nyeribeutang beunanya. Tujuh naon Kang? Ising ada ngiringan gae wajajar 12 orang banyak di komando ku kiai 1 2 3 eta caduk cangcing ngono anehna eta caduk kiai teh disadar pan ditaroskeun punten Kang santri mah borobot siga petasan dupi kiai mah geuningan teh disadar atunya beda aing mah kiai siapa santri oh sumuhun Kang si horeng uang kiai mah sampingna milok pas nangtung bujubar naon Kang anu ngabujubar khodam edan khodam di jamatan kieu ya oh para ibu bapak jamaah rahimakumullah berbicara tentang maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi perlu kauninga ku urang sadayana bahwa kondisi kota Mekah sebelum baginda Rasul diutus dijelaskan dalam kitab Hikmatut Tasyri' wa Falsafatuh karya Syekh Ahmad Ali Ajurjawi, seorang ulama besar, rektor Universitas Al-Azhar Kairo Mesir. Beliau mengatakan bahwa kondisi kota Mekah saat itu adalah kota yang tidak menyembah Allah. Kota Mekah saat itu adalah kota yang tidak beradab dan tidak memiliki peradaban. Sedangkan Bapak di sebelah kota Mekah ada kota Romawi dengan gelar kota peradaban. Di sebelah kiri kota Mekah ada kota Persia dengan gelar kota yang sudah maju. Akan tetapi ibu, gelar kota Mekah saat itu, status kota Mekah saat itu bukan kota peradaban, bukan kota yang sudah maju, melainkan kota yang bergelar berstatus jahiliyah. Jahiliyah artinya bodoh, bodoh artinya teu apal ka pangeran, teu apal aturan, teu apal halal, teu apal haram, pergaulan acak-acakan, miskin makin sengsara, benghar jadi penguasa, maksiat di mana-mana yang kerap kita sebut dengan zaman jahiliyah. Bapak-bapak lamun hoyong terang zaman baheula anu pangerana loba 360 pangeran jahiliyah eta teh Bapak. Dan tegabayang jeung mustahil atuh Bapak lamun pangeran loba, misilkeun pangeran aya 3 dayakin eta pasea pangeran teh laras wah. Cek pangeran kahiji Cinangsi hujan, cek pangeran kadua atulah hujan di Cinangsi makarunya anu arek ini tarolap cap-capan halodoge can araringit komori hujan. Cek pangeran kahiji kudu hujan di Cinangsi makarunya petani sawah barulah gagal panen cai hararese makana Cinangsi hujan ulah hujan ulah hujan ulah. Cek pangeran katilu garetong anu eleh
nya aya pangeran dibenci tetawa. Ibu-ibu lamun hoyong terang ibu-ibu zaman baheula anu mana ibu-ibu zaman baheula maka resepna teh kumpul-kumpul terus mamerkeun hartana, mamerkeun jabatanana, mamerkeun perhiasanana, bangga ku hartana, bangga ku jabatanana, bangga ku perhiasanana. Jahiliyah eta teh euceuk. Ari di dia aya nu sok mamer-mamer harta aya ceuk aya. Mamerkeun motor menang iridit aya. Mamerkeun baju menang lumlek aya. Nu sok mamerkeun perhiasan aya. Nu sok mamerkeun cincin aya. Nu sok mamerkeun gelang aya. Nu sok mamerkeun kongkorong aya. Anu kabadrasana make baju anyar capna candilaan aya. Anu kabadrasana make kongkorong make gelang make cincin hayang mah panas tatangga aya nu kitu aya. Tadi ngawaris lah geningan nyawa. Ece keur ngiplik wae di madrasahnya batur mah ngiplik teh ku hihit ieu mah lain ku tungtung tiung. Si horeng lain hareudang-hareudang teuing nu boguna mah kongkorong hayang di dalam batur eta teh. Geuningan arek nyokot wajib oge di pangajian di jajarege geungeunana teh nya. Aduh ece pun tanya ece abdi mah yang wajib lah ece apa ieu teh ece mun selama ieu teh emas di diamond ece nah ieu teh di segar emas ece tak ieu teh 20 karat ieu teh 24 karat ece ngeunah ngomong ke 20 karat 24 karat 3.000 sakarat. Makanya singgah ada ibu bapak dalika urang kagungan rezeki langkung mending ke pasikeun ka jalmi anu butuheun pagir miskin yatim piatu jompo duafa masjid madrasah pesantren da percuma urang boga duit puluhan juta ratusan juta tapi gejeun urang aya jelema nu hese parang daharna mangi isuk henteu sore mangi sore henteu isuk eta ulawi doraka makan banget anya kareng nya eta mulai panas ya wah wios abi tadi wios ketinggali ibu bapak namun sakit nangtung mah abjo nangtung komen ayah bebe di dia alhamdulillah kagungan sohib sekaligus guru simabdi kersana amen Allah ayah amen ayah alhamdulillah lajang bu Bang Badeng pulang atuh eta di zaman jahiliyah jelema masang bararodo teu apal ka pangeran teu apal aturan teu apal halal teu apal haram pergaulan acak-acakan miskin makin sengsara beunghar jadi penguasa naon alasan jeung sebabna Mang Baden jawabanana bapak karena timimiti Nabi Isa diangkat ku Allah ka langit dugikan ka lahir baginda Rasul jarak waktosna teh kirang langkung 600 tahun salami 600 tahun teu aya nabi teu aya rasul teu aya pemimpin alhasil jelema barodo tina ilmu jeung aturan agama leres abang teh makana pantes yang munasabah sahur Syekh Hasan Basri seorang ulama besar tokoh sufi dijelaskan dalam kitab Iqadul Himam syarah kitab Hikam yang dikutip oleh Al-Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin laulal ulama la soron nasuk mithlal bahaim aikal bahaim ketika di kampung urang ulama teu aya ajengan kiai ustad ngantunkeun nu ngajarkeun ilmu agama teu aya maka siap-siap manusia kalakuanana moal jauh siga sato leres teu apal halal teu apal haram teu apal sunat teu apal subhat nu ngelingan teu aya nu nyarek teu aya maksiat di mana-mana jangan di kampung urang kiai aya kene ajengan aya kene nu ngajarkeun ilmu agama dalaikeun kene tapi banyak anu maksiat betul sedangkan bapak ketika di kampung urang aya sahulu wae anu maksiat
maka 40 suhun kabeh kabagian dosana. Si kira-kira kena abah teu batur anu maksiat urang nu kabagian dosana batur anu ngabok nangka urang nu kabagian getahna kira-kira kena abah teh tawa tarima banto. Lalu celana badan hari gitu mah saya urang oge maksiat sakalian kapalan jibruki. Atuh hari kitu mah sarua polongo kitu mah eta. Terang polongo. Terang dia terang polongo. Polongo teh gitu di pangkotan di amungan polongo kata gitu teh. Geus nyaho itu teh 10 di amungan teh nya. Siga anu nyokelan kekeongeun geuningan uak. Geus nyaho kekeongeun teh baunya cokel amungan bau cenanya. Cokel amungan bau berarti nu kitu jelema. Tapi aya dicokel teh di amungan naon? Ngorong bener ngorong tingali gerak lamun ngorong urang nya mata kok buya buncuri paling salah ngabdi ngorong banyak geus beunang emas nating sudah diamuan kitu paling bulan-bulan kieu nya temperkeun kana irung batur ya maka kusabab sakitu doakeun kurang sadayana mudah-mudahan para alim ulama para kiai para ustaz sing bara jaga yuswa amin orang dieu nya ka kiai nya ya naon orang dia resep kiai resep naon jadi kesimpulan apa kak kiai itu resep ditanya Gusti kiai orang dia aya nu sok ngomongkeun goreng ditungankeun kiai aya tapi eta teh sok ngidunya rutinan majen kiai teu gablek KR orang dia aya nu sok ngomongkeun goreng ditungankeun kiai aya tapi ada teh budak nama diurukan ku kiainya tegablek kakeng orang dia aya nu sok ngomongkeun goreng ditukangkeun kiai aya tapi ada teh lamun aya pangabutuh saha lumbatna lamun hayang marhaban lumbataga lamun hayang tahlilan lumbataga lamun hayang sholawatan lumbataga lamun hayang isi lumbataga maka kiai kabeh atuh aya Cici cobi bapak lamun di kampung urang teu aya kiai kari-kari aya nu pae ci kira-kira eta mayit rek dikumahakeun wa daya bahan dibarangkeun kana kula atau disetimnya Pak jeung nu hiji teh ayo tuh kemana jamanian teu kayang aing segari diwahan atuh kemana kuku aing teh nyorot-nyorot cenah ieu tungtung nama sabun dibikeun ka mayit ieu sabunna nya ya aya parurutna taya sikat gigina taya orolna taya sampona taya sabun leutna ibak punya lirah tuh beres di manian lamun eueuh kiai di kampung urang langsung dibungkus daya tahan bungkusna lagi siga bungkus puras eta batur mah ditalian ieu mah didreu beres dibungkus dibawa ke masjid di salat dan daya lah anu wajib laki-laki pakai ruku eta sedang namun jalan bayi pakai ruku atau otomatis pakai sujud disuruh kana kata bayi kurang nanya beres di salat dan antarkeun ka astana batur mah digotong ieu mah dipakekeun ka JNE di dieu aya nu suka gotong mayit aya wae ya kadenya nu suka gotong mayit eta mayit ulah dibalapkeun mana ayeuna mah gotong mayit teh dilompatkeun nya batur mah macan lagi mah besar-besar we nya ari nu ngagotong minantu kabeneran minantu boga dendam lama jeung toha jeung minantu teh kana ceurik tohana pak buntang simbago bener dilompatkeun besar aya nu mah papas tapi kasar dari ilik mayit oh jeung apa da solokan jeung eta sehingga deh bapak ulah tarik-tarik teuing pan eta mayit teh neme pisan eta teh dicabut nyawa sok saleuheung bapak mayitna mayit soleh ketika mayitna mayit soleh ingkana solehatan qala katimoni ketika mayitna mayit soleh engalkeun anterkeun abi ka kuburan margi abi teh tersindu kana rahmat Allah tersindu kana keindahan kubur tersindu kana kenikmatan kubur lamun mayitna mayit sol tapi ketika mayitna ghairu sholihatin mayit doraka maksiat di mana-mana salat ala puasa komo kana pengajian teleugi kana salat komplit jeung eta mayit ya wailaha aina tazhabul ala Gusti cilaka ieu cilaka rek dibawa ka mana
ieu awak rek dibawa ka mana irji obi tong tulus bawa deui balik sebab abdi teh sieun ku bebendu Gusti sieun ku siksaan kubur sieun ku kencetan kubur bawa deui balik kira-kira bisa dibawa di balik teh tambah itu bisa dibawa di balik dengan pengulangan nyawa hiji dibawa mati karasana di neraka orai gures kala jengking orai sana kawas rantai sana gegenir besi nyampakeun jalma daek sholat 5 waktu daek caka tepu anu nyandang kana siksaan jejeritan aluk-alukan harta banda kemelaan kalaka ngabongan harta banda buat melaan gua paling jadi untuk orang sijak akro eta tau cenah kieu wong dulu kang ngaji teh lah kalau diparapkeun ka orang cenah kamari ngaji belah ditu diparapkeun ka kala jengking cenah deka ngaji belah kaler neraka teh panas ngaji belah kidul neraka teh panas atuh heuh buat neraka mah di mana lagi panas kali pok eta atuh cenah bade nyari tanah ulah panas-panas teuing atuh mah nya ibu-ibu bapak-bapak neraka teh haneut kuku menya gitu dan surpun guru cenadek lamun ngaji abis bejakeun abis baik bejakeun pahit tiis bejakeun tiis panas bejakeun panas berarti jadi panas jadi tiis ketika tiis panas jadi panas tiis jadi panas atuh dicentan ku malaikat eta jeung deui cenadek lamun ngaji lamun ceramah kudu leuleus jejer liat tali laer aisan artina ulah ngabuat cekan batur yo maya jelema daek insaf daek tobat daek salat asup ka madrasah ditunjuk ku kiai irungna jelema ucan salat dilag-lag orang sejauh apa da yakin mangkog deui eta mah jadi tolongan ulah mah geus balik sayang aing nah ngilu ngaji kamari parapeun ka orai cenah aya tukang usep sliding jelema tukang usep hirupna moal maju atuh maju mati kuju baru wae di dia ayah tukang usep ayah aduh bingung balik ya bang yang letik deh sini jangan panen wiyos tukang usep kang dicarekan mantepkan sakit teh tapi sesa dicarekan pamajikan anak dicarekan ku pamajikan kemampan atau kalau kurang tukang usep teh pan gede kawani teboga duit teboga udud ini ka warung wani nganyuk teboga duit teboga eupan ini ka warung wani nganyuk eueuh nu mere nganyuk anting pamajikan hilangan semua untung anting pamajikan make nyere ditanya ku tetangga kenapa tadi cucunya make nyere eueuh dipake eupan bagana pangersa upan teh di dia mustami bapak-bapak ngarunutan akanapi barom oh kata napi hare kata napi malon uyas kang digugahkeun gentos pembahasan kitabna ulah kitab bab biki bab tasawuf gentos pembahasanna kitab bab eupan kata napi bab jampe useup yakin calalaing har da eta nyawa hoyong teu jampe useup yo kami hoyong di pasien gua abi yo hoyong pemuda yo jampe useup kami cepnya Bismillahirrahmanirrahim aing bin pekop lo bakusia eta jangan useup ieu cengir aing bin pekop lo bakusia syaratna 2 hiji ulah dibaca di imah dibacana kudu pasek ngalungkeun anu kadua syaratna ulah dibere eupan murah minimal eupan samsu kadek ulah dibere cacing wah mungkin lauk bisi darareno cek lauk kayak emang aing gering panas gitu berlobok cacingnya ieu nya naon cenah Bang Baden ulah lain usap mangga wae
ngusap masukan cupoy cupeting manggawai dan singkah hade kami tukang ngusap cengurang sadayana lamun hirup hayang salamat dunia ceng akhirat minimal aya dua perkara hiji kade poho ibadah nu kadua ulah maksiat sebab ketika jelema wani ninggalkeun kana ibadah maksiat dirasa-rasa asa kena ketika eta jelema pupus paeh akana bimot ya tingali wa saur bumi hei jelema anu bawa mayit toraka bawa ka dieu eta mayit rek digideuk ku aing dina beuteung aing baheula sia mayit dina tongong aing dari ka trongkok kondur bedugong adan kalah hihi hihi pura-pura teu denge kiai wang-wangan di madrasah tita rutinan tita ngaji teu diara renge baheula sia mayit dina tongong aing ngeunah nyatu calehak we nyatu ngeunah sedangkeun tatangga sia dulur sia paraya sia digireun sia jelema nu hese parandaharna nepikeun ka pergang awakna baheula sia mayit tina tongong aing bebas maksiat bangka ditu bangka dia Allah nu nyarekan Allah nu ngalarang tapi ayeuna sia mayit tina beuteung aing yudayaku alaikum patah tariku bihi adlau rek diidak dikencet nepikeun ka pacorok idana wa reka mana minta tulung reka saha minta tulung ci kira-kira aya nulungan moal eta aya nulungan moal aya saha amal soleh cenah mamane boga amal soleh di moal coba di alam jarang itu masalah ci kira-kira mamane teh jalma teu boga amal soleh eta kali-kali disiksa di alam kubur kira-kira aya nulungan moal aya saha harapan terakhir tiada lain dan tiada bukan adalah waladun salihun yakula budak yang selalu mendoakan indung bapakna leres apaan teu anu ngocor kalam kubur tilu dina hiji sodako ya eta dua gaduh ilmu manfaat serta dialap manfaat tilu gaduh putra soleh ngadoakeun teweleh dosa lobat sodakoh jariah merepet jahe ilmu manfaat jelema bodoh reksa nu ngadoakeun ka urang reksa nu nulungan ka urang iwalti budak anu soleh leres apaan teh dan tatangga mah atuh ceu biheung ingekeun biheung ngadoakeun ka urang buat urang paeh ka sujud syukur tatangga mah eta alhamdulillah si eta teh kocor ayeuna mah baheula mah keur hidup si eta teh geunah hidup oge ni hares di empet hidup oge ayeuna mah geus si eta mah geunah hidup oge tinggal ngepotkeun bohol dan tatangga mah tuh wadaikeun kudaikeun anu ngadoakeun urang lamun aya buras jeung amplop bener apa henteu eta lamun aya buras jeung amplop aya ini tuh ada tahlilan da ayeuna mah tahlilan teh diilik heula anu paehna teh lain eta lamun anu paehna teh jelema teu boga kan tara datang nya tawa ulah tangna teh kiai jeung santri kitu teh kiai jeung santri leuleus la ilaha illallah tapi lamun anu paehna jelema beunghara tua kapoe sakurang dibawa kapoe marajut keresek ulah di kiai sebelah gede digiringkeun nu gede digandong akidah jadi kubur di banyu digandong geura tahlilan eta mah madrasah tahlilan di beunghar mah beres bagi amplop balik ka imah dibuka amplop teh lain duit jurna teh tulisan borak hatur nuhun da yakin eta ku kulutus beak kale yakin dulu tong aya modal atuh tetep duit mah memang duit teh dibawa paeh ngan paeh butuh makanya dengan duit ulah poho ibadah kecuali paeh-paeh nya urang keur gawe nya keur maju paeh ari salat henteu jelema miis nu kitu mah eta tingali saur sepuh kapungkur ilmu tuntut dunya ibadah geureuyeun
bahkan suka kindaran seniman di dunia kakak itu suka doa balik ketika dulu beran sok teangan dunia masing loba sok usaha mah teangan duit sing loba seakan-akan orang arek hirup salilana di alam dunia akan tetapi kade poho akhiratna terus ibadah terus yang kaharian seakan-akan orang arek pae isukan Rasul penyaram orang di dunia Rasul penyaram orang usaha Rasul penyaram orang neangan duit dadina pada bukti nama paeh ge kudu maka bener tingali wa ngahujurkeun ari make duit mah di kakak usah doa komplit sing betahnya di dia sing betahnya tong yang ui sebab namun ui pangoroning batur aing kabur nggak jajal kuburan geningannya pemuda ari make duit mah tim jam-jam apunten nya duh ieu saya sekirang sopan apunten ada ketincak pulung cenah ieu apunten beres dikuburkeun baca yasin baca talqin doa komplit tapi lamun ngahujurkeun anak teu make duit atuh wa eta ngahujurkeun parekos lep dibebaskeun nya ngajajal kuburan urang ge badus kok sakahayangna kata kudu yang balodar teu gara duit narang teh kieu cenah ieu lah beres dikuburkan buka yasin buka talqin dibaca henteu wa paling itu dah urang kuburan baca ku sorangan kurang dia artina sok saleheng ibu bapak urang boga duit puluhan juta ratusan juta aya jang ngagali kubur aya jang ngahujurkeun aya jang sholawatan aya jang tahlilan aya jang batang puluh tapi kumaha lamun urang teu boga duit puluhan juta komo ratusan juta rek saha nu urusan ka urang rek saha nu ngadoakeun ka urang iwalti budak anu soleh mah leres abah teh boga budak teu soleh dipueuh ceuk inung paeh dari doakan kacprak di pokok upload karena FB gini innalillahi wa inna ilaihi raji'un para tasbih karamatullah pastana pun umi leme pisan lagu dua teu karasa umi teh tadi teh lohor teh nyawa hiris ai nama umi teh tos teraya dan doa di sarayana mudah-mudahan pun umi teh dihampura segala iman insan dan dihampura segala dosana amin makanya mau sedih we tilu giniannya batul mangaraji yasin di tengah imam ai nama belasan komenan amin kang turun amin teh turun amin rek indung dah budak lima teh ketik eta kana hulu na eta aing modal sia bakal nyoha pele doakeun cenah do bungsu jeung ucikal pan perebut sawah ceuk do bungsu kami mah kayak sawah anu alor bawa caingan ceuk ucikal atuh kami ge sarua anu alor bawa caingan bawa pincai pulah eta sawah boga minantu tilu boleh ngauso poho ngauso tawas laca di dieu gadis saya makanya ya para gadisnya lamun milarian calon salaki minimal anu bisa tawasulan mungkin teteh paeh aya nu ngadoakeun lamun teu kawin deui gitu we datang nu ngalamar taros punten tiasa tawasul teu aduh neng teu tiasa tong jadi datang santri ngalamar punten tiasa tawasul teu jangankan tawasul ngahujurkeun siap nah eta kumaha cenah Mang Raden beungeut na geuneup gak apa-apa di dunia geuneup yang penting di akhirat ngegebur ieu para gadis nikah hoyong kanu kasep hoyong kanu geuneup hah ulah kanu kasep ulah tapi jalan ulah kunaon cenah pamaden masuk ulah kanu kasep sebab lamun teteh kawin kanu kasep terus dari pamodelan beungeut ieu teh kawin jeung saha beun ngesa nyaho mennya oh da cenah cek pun mama lamun milarian istri pemuda kudu nu sae babat bibit bobotna panaha perneh neangan pamajikan anu jangkung mungkin budakna sedeng ieu mah perneh neangan pamajikan anu perneh atuh budakna gugulutukan bola asbeulanya jangkung pemuda neangan nu perneh cuma nu jangkung neangan di jangkung atuh budakna dantar meunanya ini watarapan kok mono eta hulu nanya banget maghrib pemuda neangan banget lohor mungkin budakna oreo diputar dijilat dicelutin ya maguran banget maghrib neangan pamajikan banget subuh atuh budakna arang meunanya namanya
Ya teh ya para gadis milarian suami mamani oge nu geuneuh ku hauk hideung kunaon anti ledok ya oli teu di kumah nu kudu di kumah mah nyawa wedak ari beungeut bodas beung hideung suku jebrang ya para gadis lebih baik geuneuh asal baik hati daripada kaset tapi main hati kumaha barudak keciri garana pemuda ini. Oh cenah Mang Balen ari abi banget geuneuh kira-kira kenging moalnya istri anu geulis anu bodas ya guys dengerin ya ketika ketampananmu diragukan maka berusahalah untuk mapan karena apa? Karena sejatinya ketampanan akan kalah sama yang berpenghasilan betul? Kumaha barudak? Kok ada geleng pemuda kemudian dicat pokoknya Mang Balen pelet opa urang pelet Mang Balen hayang pelet uji itu aya teu aya pelet naon pelet sileugeut pernah diuji coba pernah usaha di babaturan naon coba ke Mang Balen hey ucul urang mah geudeuh-geudeuh obat ngantri awewe lagi hutang pernah eta main diajaran ku babaturan di Bumina di wirid pelet sileugeut 11.000 keluar timah alhamdulillah gowo kan digeger anjing coba baturan itu nya anu punguna mah aing megang gawe nu geulis boleh digeger anjing atau kapan saya diantarkan ku abi ka puskesmas kenging 12 jahitan ada pemuda ngan ka beneran nasi berkata lain eta bidana awewe geulis barang keneh cek eta bidan ka babaturan anu geuneuh di cenah aa menikah set eta urang kota yang olah di tukang memang deureun suka saya kau terima orang hiruk deui ieu teh pelet nu mempan apa mata bidan nu kebeuneunan cukup teh tapi alhamdulillah pemuda tos nikah ayeuna teh ngingingkeun anu geulis wasila digegel anjing jadi lamun hayang menang anu geulis kudu daek ulah di sepeda nasib kayak digegel anjing heuh modal ongkoh apa itu latenya Agana pemuda sorpun guru abdi di Waluran cenada lamun milarian calon istri manya ulah anu neko-neko bedus ieu mah arek kawin mas kawin mentah hayang 100 gram mas murni terus deui perhiasan hayang 100 juta dibayar ke laki manyut hayang 100 juta terus deui daging hayang 1 ton hari yang cerengan kurang 7.500 atau modal orang-orang gitu mah etanya cenah Mang Balen abi mah jelema boga beda cerita pemuda kamu jelema boga kan lamun urang jelema teu boga jelema biasa pilarian istri anu siap nu ridho nu ikhlas di mas kawinan ku baskom geus tong eta dieu saya terima nikah dan kawinnya Mimin bin Maman dengan mas kawin baskom lalu laku bahasa Arab hukum terkenal dengan cerita kau itu nikah bukan sudah di bahari baskom jangan utamakan mewah yang penting sah atau cenah Mang Balen lamun kawin tuh hajat mamoron antor rame ari kitu mah ieu wah lamun kawinkeun budak lamun hayang rame ulah ada dangdut nya aces lamun naon tuh cenah Mang Balen lamun sing sok 20 sigi we sok sebenarnya ya Mang Balen teu aya anu geulis bari soleh mah pilarian pemuda istri anu soleha karena apa? Karena al-madrasatul ula wanita itu adalah guru pertama untuk anak kita nanti guys kalau gurunya soleh pasti muridnya juga soleh tapi kalau gurunya polongo pasti muridnya juga kodeng tingali atau babat bibit bobotna rama baginda Rasul Masya Allah ramana nya soleh nya kasep ibuna nya solehah nya gelis saha ramana baginda Rasul Said saha ibuna sudah Mang Balen karena begitu mau orang kayak aku lagi ngesapa alhamdulillah cobi atau taik kedua 6 bulan 5 tahunnya Muhammad bin Abdullah bin poli-poli Abdul Muthalib wah Abdul Muthalib bin Hashim bin mana bin
Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Umayyah bin Musa bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Walid bin Malik bin Azad bin Kinana bin Uzaymah bin Nurika bin Ilyas bin Mudar bin Azad bin Abid Adan bin Udan bin Muhammad bin Awad bin Tayyib bin Yarub bin Nasr bin Nabi bin Ismail alaihi salam bin Ibrahim bin Islam bin Azad bin Harun bin Sarub bin Ubi bin Arifat bin Abasha bin Sabin bin Amak bin Rasul bin Idris bin Mahain bin Yarid bin Walid bin Sis bin Adam alaihi salam. Ayat apa? Ya Abdul Babari lah Gusti urang sarerea Kanjeng Nabi Muhammad jenengan Araguresnya bangsana Ramana Sayyid Abdullah Ibu Nasiti dibabarkeun di Mekah wangi Senin tahun Imam Baden Ari Sayyid Abdullah teh kaset itu kaset luar biasa Bapak Sayyid Abdullah mah awak jangkung irung mancung buuk ikal garing muntan dedek pangadeg gade rupa kasetna luar biasa ieu Sayyid Abdullah benteng salit sareng abdi itu mah jangkung abdi mah kurang jangkung itu mah mancung abdi mah itu mah bodas ayo ngomong hidung cekol jadi sih bahkan saking kasar-kasar Sayyid Abdullah ketika Sayyid Abdullah pada nikah ka hiji istri anu cenenganana Aminah eta awewe nu aya di daerah kota Mekah kabeh ngadana kira dan tinggalan nada rumpang jadi Aminah nu itu Aminah nu ieu Aminah ruwana Aminah ibina Aminah euceun Aminah Aminah kabeh saking hoyong kapilihna ku Sayyid Abdullah jalmi anu kasep luar biasa. Imam Baden Ari Siti Aminah solehah itu solehah luar biasa wah saking ku solehah solehahna Siti Aminah dimimiti orok berem rugikan kabade nikah papenak jeung lalaki dan saukur dua lalaki hiji ramakna anu kadua calonna Sayyid Abdullah ci kira-kira budak urang kitu teu ceuk kan budak-budak bapak panggil lalaki nagonya isu-isu tukang uduk, tukang bubur, tukang sayur, tukang palabot rada urang salti, tukang bakso, tukang mie ayam, tukang es colong, tukang seblak, tahu gejrot, tahu pula digoreng hanut 5 palang edan kurang rada sore saeutik assalamualaikum paket eta nu nganterkeun paket awewe apa lalaki eta lagi ya lagana pemuda di waluran dari itu terus kohalan ya tawang mena Indra ngelingan ngilangan santri nu balanya online atau satik paket kudu mau sarake breng maca kitab bismillahirrahmanirrahim sudah tadi kita pasal sawi di paket hari anu mesennya tahu terbalik hari mesen COD jadi bayar deh aku bapak siapa nih bayar kudu ngaos ada mana yang mesen aing nu bayar yang teu masalah teh kudu dipokok di sana leuheung dibuka teh paket teh jerona teh nya kitab resep cenah bacaan ieu pas dibuka jerona teh sempak hiji ya makanya pantes yang munasabah ramana nya soleh nya kasep ibuna nya solehah nya gelis maka lahirlah junjungan anu mulia kasep luar biasa soleh luar biasa sayyidul anbiya sayyidul mursalin sayyidul makhluqat khatamin nabiyyin wal mursalin habibana wa nabiyyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa dhalli anta misbahul suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika Cisung kenal lah tuh
dulu si solawatan yang nyarane jeung yang saya jeung dulu saya ya Nabi hari sapangat hayang nanya pada solawat sakahayang cobi ibu-ibu si kompak Allah ya Nabi salam bapak-bapak ya Rasul sarang ya Habib mudah-mudahan ya Allah pembacaan sholawat urang sadayana sing jantan wasilah juga lantaran diangkat umat baginda Rasul ingin syafaatul uzma di yaumil jaza amin ya Allah ya rabbal Tastabus 11 15 Sabtu kita mubaraha apa itu? Wow, satu caranya. Batulin ngaji modaran kita betul. Sanesna naon uat ningalian jam teh kan sok aya nu kieu geuningan jelema mah nya. Lah, cenah kiai ngaji teh ulah penting-penting teuing subuh kaberangan. Lah, sia kita ngaji anggar subuh kaberangan nya. Terus ya Pak, terus. Mang Badin kulan kumaha atuh ieu ibu jeung si bapak makasih teu sabaraha si ibu ge geulis teu sabaraha soleh jajauheun Mang Badin tapi uak teh minimal Mang Badin hayang boga budak anu soleh kumaha carana lamun hayang boga budak anu soleh nah eta budak teh kudu digugrugan ku harta digantelan ku jabatan ulah sebab harta aya beakna jabatan aya lengserna leres apa henteu tapi anu hebat mah bubrugan gantelkeun wariskeun ka budak urang ilmu lantaran ilmu mah moal aya beakna ilmu mah moal aya lengserna leres apa henteu Mang Badin cenah uang mah bogana ge ilmu sene cenah ieu. Nah kudu diwariskeun ulah wah. Ilmu naon atuh ilmu nafe ilmu anu manfaat dunia jeung akhiratna. Heueuh Mang Badin kumaha atuh arek ngawariskeun ilmu kanu jadi anak da uang mah jelema bodoh pesantren teu pernah sakola. Komo Mang Badin kumaha ngawaris ilmu kanu jadi anakna tingali ibu bapak pidauh pun mamah sareng abah abdi. Saur mamah sareng abah mama mah jeung abah ngawaris harta ka teu aya da mamah jeung abah mah jelema teu boga ngawaris jabatan pontila lagi da abah mah teu RT acan tapi mama jeung abah hayang ngawaris ilmu ka makana cuma santren sakola sing luhur pingpirining mama jeung abah jelema bodoh sok sanajan urang ti kalangan jelema teu boga tapi sing yakin ka Allah anu gaduh sagalana ku mama jeung abah didoakeun diperjuangkeun diusahakeun konggoroning harta dewa siap berkorban demi asal jadi jelema anu luhung ku ilmu nyagara ku pangabisa manfaat jeung balarea terkhusus manfaat kangge diri salamet dunia jeung akhiratna kitu ibu bapak saur mama sareng abah abdi magana uak mimiti masantren abdi kapungkur batur mah dipasihan artos kudu janten sepuh teh sasasi mang ratus-ratus sasasi mang juta-juta abdi mah dipasihan ku sepuh artos sasasi tara langkung 50.000 kadang 30 kadang 40 gitu ge pantun aya sepuhna kumaha cenah Mang Badin lamun beak duit hayang jajan ngajual beas ye nya omeng ngajual beas ya atuh naon deui borakeun anak kita batu baru kieu atuh terus geura ka para kiai ieu mantan ngajual beas habe kana ieu Padahal lamun aya muludan kieu teh sok atoh adona naon sok iring tolak pada aya acara muludan kieu masuk aya parasmanan tuh seperti itu mun hari parasmanan geus rada peuting teh ya jam 12 jam 1 nunggu sagala wah dina parasmanan teh nya sangu geus ceter dikieun kana piring teh potong teh terang tumpeng geus rada ngelai angeun geus haseum tapi aya nu teu rubah-rubah teh dina parasmanan hiji samol angler rela eta
Nah, ada lapar karena ke santrinya main hapok di dahar. Jadi betul enggak ngepel guru seperti. Untung nama yang nyadu. Hari nyadu didinya era wes nangan hiji santri 12 orang tolak. Atau kapak saputing-puting terangan jamatan. Sembelasan. Pas sampai di jamatan aya kiai, si orang kiai ini ribetang berenanya. Tujuh naon kang, isi. Ada yang ngiringan, gaek wajar 12 orang banyak di komando ku kiai 1, 2, 3 eta caduk cangcing nu aneh nah eta caduk kiai teh disadar pan ditaroskeun punten kang santri mah morobot siga petasan tapi kiai mah geuningan teh disadar katunya beda aing mah kiai siapa santri oh sumuhun kang si horeng uang kiai mah sampingnya milok pas ngangkung bujubar naon kang anu ngabujubar khodam edan khodam di jabatan kieu ya oh ieu mah al-kisah wios abi carita saali cawios al-kisah ieu para pemuda abdi ece masantren kabilang telat abdi mah masantren mimiti masantren kelas 2 SMP kembali itu nanya kayaknya batur mah aya nu masantren teh reng CSD bahkan TSD acan abdi mah kelas 2 SMP dijajabkeun kupun abah ba'da asar dinten Rebo ka pondok pesantren Al Anwar Bakan Baru Desa Jagamukti Kecamatan Surade Pangersa Aang Baden begitu abdi reng saya diselehkan ke para guru abah mulih ka bumi begitu abah mulih ka bumi trongkoh kol dur bedung ngong adan maghrib Allahu Akbar paten plong pantau dapur pantau imah teh kaciri paten mangkok bari kakek hijau eta da abdi mah ngalaman aomen leweh di kobong mimiti masantren nah hikeng di juru berleweh gitu eta lain diupahan kudu gede lain oh dicerekan menyeng wae atuh berleweh dicerekan kota semodal dikecika ya tawa ruas begitu Isya abah sumping deui kadinya dina mana abi teh meureunang abah teh nya meureunang ka anakna anak da bisi teh betah di pasantren rek dibawakeun deui balik abah kunaha ka dieu deui bade ngajemput abinya ngajemput maneh ka kowe cek pasantren kayak 10 poe balik semua atuh abah kunaha abah mesen ka dieu deui eta maneh can dititipkeun ka kiai anu belah kaler pangersa aa daja ci kira-kira ibu bapak budak diajar di alif-alifan di kiai sok dititipkeun ka kiai Besan aja. Jadi benar wah. Jangan bajatnya besan. Jadi benar ah. Mesti yakin kalau eta anu tadi dititipkan ka kiai eta ngadidik anak kewajiban kolot atau kewajiban kiai? Lamun tadi dititipkan ka kiai anu berkewajiban bakal didakwa dihisab dipayun Gusti saur Gusti teh eta anak kana geus didikacan parantos Gusti usaha ku kiai Gusti cek kiai teuing urang baca Gusti ngajarkeun alif-alifan teh ikhlas kana Gusti duh ka abdi batur katitipan rek kumaha lamun dikitu ku kiai di belah puntas urang coba kana lapa eta ingali surga kinda Rasul walaupun ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ya wa urang teh ieu teh sadayana teh pemimpin setiap pemimpin bakal dihisab didakwa dipega pertanggungjawaban di payunan Gusti ya wa urang salagi hirup ya awak teh dipake soleh apakah dipake salah harta urang salagi boga eta harta dipake soleh apakah dipake salah ilmu urang salagi can pikun dipake soleh apakah dipake salah jabatan urang salagi ngajabat dipake soleh apakah dipake salah setiap ucap lamah tingkah laku parikola urang bakal dihisab didakwa dipenta pertanggungjawaban di payunan Gusti laras abang teh Mang Baden selaku kumaha eta anu burung di sate sami wah sudah panggil mau Mang Baden tergantung dari cagerna lamun gercagerna soleh ka surga lamun gercagerna salah ka neraka kumaha cenah Mang Baden lamun burungna gini leutik bewona tina leutik saur Imam Nawawi lamun burungna tina leutik tergantung indung bapana lamun indung bapana Islam ka surga lamun indung bapana kafir ka neraka cek ibu-ibu teh beurang asa jadi burung tina leutik cenah Mang Baden pindah teh hisab atuh mangga ari kitu ka kunaha deh
Dabi mata hayang uat jadi burung teh. Kunaon hoream lempangan. Ngapoe nu burung lempangannya. Boga capek. Tuh jangan kalau lempangan juga tradisional di lempangan nantinya. Sugan aya di dia anu burung gitunya. Ada lempangan ngojek atau ngagade motor gitu ya. Daya, tapi eta hebatna anu burung teh wah cerita teu sedengean anu burung teh. Baju tinggal sabelah sugan diganti henteu. Aya make emas henteu, paling tali rapian dia teh nya. Atawa karek gelang. Aya urut tinggal mulung wah, aya dahar teu beres. Tinggal nyokot di tong sampah. Paling hebat kadaharan anu burung mah teh dengan dina kresek beureum tina elok. Subuh ngayur teh gini kan nya. Pakai sendok henteu wah, pakai piring henteu langsung diseruput. Jadi batu henteu sugan aya nu burung di dieu asup ka paneangan diapat aya teh. Bahayanya. Eta cak-cakan anu burung salagi cager dari hisap atuh kana urang wah anu cager leus abanda. Bah, cerita kemarin dari guru titik-titik pun kiai, daga guru alif-alifan iyo, kiai alif-alifan iyo. Hei, ulah ngalebahkeun ka kiai alif-alifan, ulah ngalebahkeun ka guru alif-alifan. Sepet, urang moal bisa baca Al-Qur'an, moal ngarti kana campe wudu, moal ngarti kana campe salat, moal ngarti kana campe adus, moal ngarti kana kitab Fathul Mu'in, moal ngarti kana kitab Waladiyah, moal ngarti kana kitab Samsiah, moal ngarti kana kitab Buku Cuman, moal ngarti kana kitab Tafsirul Basobi, Tafsirul Bason. Lamun henteu ngaji heula kana alif-alifan leres apa henteu? Emang babari itu ucul ngeliat ngajar ke dalam balikan hesuwe naon cuma kalian hese baca lain budak lan amprekan di madrasah wa nu 5 uji-ujian nu hiji naik kana hulu nu hiji eta bola eta samping di buleut-buleut bang tadi itu bang tadi bang tadi itu bang tadi bang tadi hulu kiai ngajar oke karena abdi mah sok boga di piwarang kupun abah ngajar murang kali aralit kunaon megana heuh sok arelek jeung di budak ayeuna mah eta pasti papatahan teh menang sok narempo beungeut anehna teh. Aku teh ka dieu wa kitu eta. Yang titik hiji naon diharap namina. Nah. Titik hiji jangan diharap namina. Nah, sia mah kada beungeut aing. Beul Quran. Kalau nu babaturanana geuningannya. Jeung di budak ayeuna mah wah paling ternanya. Abi kantos ngajar di sekolah MD, kok teu sedang ngajar di sekolah MD. Ditanya ke budak MD, Pak Ustadz, iya kenapa? Pak Ustadz mau bertanya, ya silakan. Pak Ustadz, kalau hari kiamat sekolah libur gak? Itu dari kumaha, ini pertanyaan deh. Atau libur ya? Kenapa Pak Ustadz libur? Ye, tongkoroning sekolah, guru nake malodar kabeh loh. Di dia ayah guru PAUD, guru TK ya. Abi angkat jempol ka guru PAUD ka guru TK. Kunaon cenah mangkade urang angkat jempol ka guru PAUD ka guru TK. Tingali guru PAUD guru TK. Gaji pangleutikna tapi ngajar panglipuna leres apa henteu. Anak-anak hari ini kita belajar nyanyi balonku ada 5 ya porocot we nyadu. Si kira-kira nu ngobehan indungna apa guruna eta? Guruna da indungna menjadi hayangeun celap-celap botan di luarnya wa. Lain mah sakola PAUD teh indung teh lain anak lain indung ni mau teh subuh kae teh kos dicangkeng ngorok parenanya. Doakeun kurang sadaya mudah-mudahan guru PAUD guru TK sini para nyata yusana kabeh beri rezeki amin. Nenu anehna uat di zaman ayeuna budak eureun ngaji beres ngajina lamun geus asup sakolah SMP. Leres angkang itu. Dan tadi itu nama terang-terang ngaji deui tara eta nya. Engke ngaji-ngaji deui teh lamun rek kawin. Rek hatam lain. Oh kiai pati udang-udang kiai keur nyamut di sawah kok kanyang jadi hatam heula nya. Magana di dieu tah para pemuda di dieu aya nu masantren ibu aya. Aya kade ibu lamun masantrenkeun budak ulah senali kita balik wae 5-2 bulan kita balik sebulan kita balik 2 minggu kita balik buduk kita balik antep teh buru-buru di pasantren buru-buru we barok barok tapi omen eta buduk teh pawangnya deh ngomong pas buduk pas sembah titit teh ya gini nya